Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana tepang dangudi sareng simkuring Mang Ian dina acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda. Dongeng zaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun sakur kahirupan mangsa bihari atanapi kabaheulaan. Kumaha dararamang palawargi sadayana atuh mugia aya dina ginanjar kawilujengan rahayu berkah salamet amin ya Allah ya robbal alamin. Dina wangkid ieu simkuring sijam midangkeun hiji jejer carita anu judulna Ratu Jin Toloheor karya Kang Rompis II. Kumaha saterasna ieu lalakon Ratu Jin Toloheor sareng Nyimimi ulah ka mana-mana tetep di channel Kisah Tanah Sunda. Namung sata acana dilajeng kade ulah hilap anu teu acan subscribe mangga di subscribe heula supados tiasa kenging notifikasi kanggo jejer carita anu salajengna. Anu parantos subscribe simkuring ngahaturkeun debu nuhun laksa ketika bingahan mugia sing tiasa janten rencang hiburan palawargi sadayana dina satiap aktivitas anu nuju masakna, nu nuju di perjalananana nya, nu di kiosna, di padamelanana bari ngajahitnya seueur ningal tempat konveksi bari ngajahit bari ngopingkeun dongeng cenah. Ulah hilap oge di like di komen supados aya interaksi di antawis urang sadayana sareng di share dibagikeun nya atuh mugia wasilah palawargi sadayana nu share ieu dongeng Sunda khususna di zaman kiwari tiasa nanjeur deui amin. Supados teu nyangkolong ting kana waktos hayu urang sami-sami ngabandungan ieu lalakon Ratu Jin Toloheor mangga kaparoyun sadayana wilujeng ngadangukeun prung Kacaritakeun deui kayaan Ratu Arum satu tas mulang minton ti kademangan Gunung Halu inyana ukur aya di imah. Lantaran waktu pikeun ngaronggeng mah aya kana 2 poena deui. Ratu Arum sakumaha biasa lamun isuk-isuk sok aya di hawu ngadon siduru. Ari amu esin keur ngakeul sangu nu cikeneh anyar nyait tina seeng. Bade ngagoreng naon ambu? Cek Ratu Arum ngareret ka indungna. Kan bae ku ambu nyai, ilaing mamol bisa ngagoreng lember mah. Kabeneran jang odo balik ti leuweung mangihan catang buruk anu rimbil ku lember. Ka ambu teh mere saware. Temal ambu esin bari mangku boboko sangu kana luhur pago. Ambu esin nagenkeun katel curulung diminyakan. Seuneu ulah gede teh nyai bisi ngabaredeg teuing ge teh. Cek amu esin deui bari leungeuna ngarawel wadah anu dieusi ku lember. Ari panon Ratu Arum tangka bunceulik basa ningali lember dina wadah teh kusabab asa ningali ceulik kunti anu hideung jeung reregean. Ieu teh naon ambu? Cek Ratu Arum bari bibir gidigan. Hor teh ceuli anu pae atawa lember teh geuning nyai. Kabina-bina teuing lain mah pohoan teh. Cek ambu esin ngarasa helo ku polah anakna anu jadi limpeuran. Lantaran lain kakarek ayeuna bae popolah lember teh. Ratu Arum tangka ngagurubug barang ngadenge caritaan ambu esin teh. Lamun eta teh cenah ceuli anu pae diukna langsung ngajauhan tina hawu. Ari di pilmuran sok aya babasaan lember teh ceuli nu paeh nu hartina mah hirupna dina tangkal nu paeh atawa dina catang kai anu geus buruk. Panon Ratu Arum molotot ningali kana lember dina katel aya nu hideung aya oge lember gajih anu barodas jeung baradag. Duh kabina-bina teuing manusa mah ceuli anu paeh ge menikat ka dihakan. Cek Ratu Arum teweleh bibir gidigan. Antuk namah Ratu Arum ngejat ka kamarna inyana ngerasa sieun ku ceuli anu geus paeh. Basa amu esin geus rengse tina popolahna samalah mah bahkune ge geus balik ti cai
Amu Esin nyalukan anakna nitah dahar. Tapi Ratu Arum tedaikeun keluar ti kamarna, najan hantem dicalukan ku Amu Esin ge. Ratu Arum, Ratu Jin anu luhur ku pangawasa sarta kawentar toloheor teh. Ari kulember mah geuningan ngarasa sieun kulember. Gusti. Nepi ka sapoe jeput mah, Ratu Arum teu kaluar ti kamarna, teu daekeun dahar, ngarasa ginggiapeun kulember. Basa peutingna, sakira wanci harieum beungeut, di dapur keur ngarariung bari ngaropi kulub sampe. Nyai, abah teh boga perkara anu rek ditepikeun ka hidep. Lain perkara naon ieu mah perkara dulur urang nyaeta paman hidep. Mang Sahdi jeung Bimumun di Lemur Cidamar. Inyana teh rek ngawinkeun anakna, mun teu salah mah saminggu deui ti ayeuna. Abah jeung biang hidep geus badami lamun arek babantu di ditu. Ari nyai mah tangtu moal bisa lantaran arek ngaronggeng meureunan. Kitu ceuk Bah Kune nepikeun pamaksudanana ka Ratu Arum. Unyuk sumangga abah, teu sawios abdi mah di dieu nyalira. Temal Ratu Arum ukur bisa ngaluyuan ka Bah Kune. Tapi dina poenan ngawinkeun mah wayahna ilaing kudu datang nya nyai. Heukajeun dipapageun ku si abah ka dieu. Amu Esin milu mairan caritaan salakina. Keun bae ku abah dipapageun ngan ieu teh aya amanat ti Mang Sahdi jeung bibi ilaing. Amanat keur hidep nyai. Bimumun teh hayang nanggap ronggeng tetengan nya kitu we ukur bisa nyuguhan keur dahar. Moal bisa mere duit keur rengdengan para ronggeng. Abah mah ukur keamanatan ieu mah da kumaha hidep eta mah bisa atawa henteu na mah. Pokna Bah Kune nepikeun amanat adina ka Ratu Arum. Lamun Mang Sahdi hayang nanggap ronggeng, abdi moal wara tiasa ngawaler abah, margi kedah badanten heula sareng pupuhna Kang Sugih. Manawi dinten enjing abdi nepangan ka Kang Sugih. Temal Ratu Arum, manehna mah moal bisa mutuskeun lantaran kudu badami heula jeung Jang Sugih. Abah ge ngarti nyai, bisa jeung hanteuna mah mangke bejaan bae ka abah. Unyuk sumangga bah, dupi abah sareng amu Irah bade angkat ka bumi Mang Sahdi. Isukan sakira wanci haneut moyan. Ari perkara imah mah abah geus talata ka Jang Isro sangkan ditempo ka dieu. Bisi hidup keur marengan indit ngaronggeng. Ceuk Bah Kune ngabejakeun ka anakna lamun geus nunda talatah ka tatanggana. Muhun abah, regreg upami kitu mah. Walon Ratu Arum pondok. Wangkongan cacap nepi ka wanci sareureuh kolot. Dina wanci indung peuting, Ratu Arum nepungan ka Kunti Cacih nu aya dina tangkal buah. Samangsa kadatangan Ratu Arum kadinya teh Kunti Cacih gentak bae nyembah. Aturan Kanjeng Ratu. Cek Kunti Cacih bari rengkuh. Aing teh arek aya picaritaeun ka sia Cacih. Pokna Ratu Arum bari mencerong ka Kunti Cacih. Unyuk sumangga Kanjeng Ratu, gradugikeun bae ka jisim abdi. Timimiti poe isukan, abah jeung ambu arek indit ka Lemur Cidamar. Bisi aing pareng ngaronggeng mah, aing meh hape imah bisi aya bangsat. Sia meunang asup sarta sare di jero imah. Tapi ukur di dapur ulah ka jero imah heueuh. Sakirana aya kadaharan sarta sia beuki mah hepek teh teuing dahar. Ngan urutna kudu diberesan deui. Tong poho ngepel jeung sasapu. Kitu ceuk Ratu Arum mihapekeun imah ka Kunti Cacih. Unjuk sumangga Kanjeng Ratu, isim abdi moal baha. Dipawon oge teu sawios ngilawur dina tangkal buah masak kieu tirisna Kanjeng Ratu.
Tembal Kunti Cacih, kacida atau heunana dititah nungguan imah ku Ratu Arum teh. Keke, ari eta naon cacing ngagantung? Cek Ratu Arum bari nyidikeun kana kutang anu ngagantung. Eta teh Jala Sutra kagungan si Rewig sawaktos ka Gunung Halu. Si Rewig dibaledog ku jurig kuncung ku Jala Sutra. Jala Sutrana teh diwiatkeun ka jisim abdi. Walon Kunti Cacih ngabejakeun perkara kutang bogana Kunti Rewig. Ratu Arum teu ngomong deui terus bae dialak ilik. Rajek saha ieu teh Jala Sutra Cacih? Ratu Arum ngarasa penasaran. Saur Nini Rakel Kanjeng Ratu margi anjeunna ge sok ngangge. Anu Nini Rakel mah da alit teu ageng siga kieu. Tembal Kunti Cacih deui. Anu kieu mah ngaranna kutang sa teh paragi bangsa manusia awewena nutupan pinarep. Lain Jala Sutra sa teh Cacih. Ratu Arum geugeuy ka Kunti Cacih lamun eta teh kutang awewe bangsa manusia. Duka atuh Kanjeng Ratu, Nini Rakel oge nganggo nu kieu da namina mah Jala Sutra. Cek Kunti Cacih keukeuh lamun eta teh cenah Jala Sutra sakumaha omongan Nini Rawu Kelong. Ari sia sok make kutang tara Cacih? Maksudna Jala Sutra Kanjeng Ratu. Sadayana Kunti mah nganggo daun Dewa Daru Kanjeng Ratu. Daun Dewa Daru? Ke eta teh daunna naon Cacih? Aing memni asa kakarik ngareungeuna ge. Pokna Ratu Arum bari kerung. Kunti Cacih ngabenyeng bajuna beh dadana kahandap. Anu kieu Kanjeng Ratu? Kunti Cacih nemongkeun pinarepna ka Ratu Arum. Panon Ratu Arum nyidik-nyidik kana lebah dada Kunti Cacih. Tetela anu disebut daun Dewa Daru ku Kunti Cacih teh sing horeng daun waru anu rarubak jeung baradak. Baradag ge parani ngungkus pindang. Kacida teuing sia mah Cacih. Mungkusan pinarep ku daun waru kawas mungkusan kadut muning wae sia teh. Ratu Arum ngagak-gak seuri ningali daun waru anu ngagaraplok nutupan pinarep Kunti Cacih. Dina poe isukna sakirawan Cihaneut Moyan Bah Kune jeung Amu Esin geus arinit ka lemur Cidamar. Teu lila di antarana Nyi Iting kadinya bari angkaribung ku babawaan. Terus bae nyana unggah ka imah sanggeus nunda babawaanana gek bae Nyi Iting diuk dina jojodog. Nah kamana Amu Mimi? Ini asa ti iseun ieu teh? Cek Nyi Iting bari rurat reret. Nyai teh keur init jeung Abah ka lemur Cidamar. Mangsa direk hajat ngawinkeun anakna. Tembal Ratu Arum bari nyidik-nyidik kana babawaan Nyi Iting. Ke, ari ilaing ari ka mana Iting? Mamawa kadaharan sakilobana. Imah kawas kerupuk ngojay geuning. Cek Ratu Arum deui, leungeuna nyokot kerupuk ojay terus dialak ilik. Heuh Mimi, wing teh keur dagang sidik teh. Heuh satadina mah arek nawarkeun ka ambu. Tapi hanya kalinya suwung. Heuh bisi ilaing arek meuli Mimi. Salian ti kerupuk ojay teh. Aya oge opak jeung ranginang. Opieuna mah aya longah eta teh. Walau Nyi Iting nataan babawaanana. Keun bae kerupuk ojay mah kukuring kabeh dibeli. Tapi ilaing ulah waraka mamana heueuh. Bisi uing arek meuli nu sejena. Ratu Arum nyokot kerupuk ojay, kabehna aya kana genep torosna. Cag kana pendil anu dieusi ku samel enclong, kerupuk ojay anu genep toros dianclomkeun kabeh. Dekul bae Ratu Arum ngahanca kerupuk ojay teu ngajakan ka Nyi Iting. Nyi Iting ukur kumeta ningalikeun ka Ratu Arum nu jongjon ngadahar kerupuk ojay genep toros dina pendil.
Ilaing hayang iting. Cek Ratu Arum ngareret ka Nyi Iting. Mungah si Mimi, ilaing masuk dihitung. Temal Nyi Iting, kasieun milu diitung lamun manehna milu ngadahar. Sok-sok hayang mah, montong lobang ngahuntu sia teh. Cek Ratu Arum deui jongjon ngahanca kerupuk ojay. Bari rada asa-asa Nyi Iting nyokot kerupuk ojay hiji, ngan barang arek nyokot deui kerupuk ojay geus beak manten. Puguh bae Nyi Iting ngajenghok lantaran asa cikene kerupuk ojay teh loba kene. Kabina-bina teuing ilaing mah Mimi, barang dahar teh di kawasero. Ngan sakedeung geus beak deui eta. Cek Nyi Iting, panona mencerong kana pendil nu geus dadas jeung sambelna. Paduli ting sia teh Iting, uing mah da meuli. Ari ieu teh naon Iting? Leungeun Ratu Arum nyokot longah terus bae di dahar. Tetela ngeunah amisna menikah reueut. Dasar ilaing mah pikun Mimi, geus nyaho eta teh longah. Nyi Iting ukur gogodeg asa helo ku polah Ratu Arum. Ratu Arum teu nemalan ngadekul ngadahar longah. Dina waktu anu ngan sakedeung longah anu sakitu lobana teh geus peren kabeh. Panon Nyi Iting tangka buncelik ningali longah geus beak kabeh teh. Nyi Iting nepi ka gigisik asa teu percaya kana paningalina. Tapi teu wani ngomong ukur neuteup kana wadah longah nu ngari bubukna. Itung ku ilaing sia teh Iting, sabarahaeun? Cek Ratu Arum bari cag kana lumur, regot nginum. Nyi Iting ngagurubug asa kagebah. Keke, kuing urang itung heula heueuh. Temal Nyi Iting, ramo-ramona pating arutek geus keur ngitung berhenti ditu nama. Ngitung piduiteunana. Ratu Arum alak ilik kana ranginang atah, kadawok di dahar, teu lila diutahkeun deui. Ilaing mah nipu sia teh Iting, dagang kerupuk berod teh teu digoreng heula. Cek Ratu Arum bari ngalungkeun sesaranginang kana hawu. Nyi Iting nuker anteng hitung teh tungtungna jadi ebat. Ari ilaing kunaon Mimi, geus nyaho eta teh ranginang atah. Hayo di dahar ilaing mah. Nya cega pisan kalau kuan teh. Lamun geus digoreng bakal rarangu sia teh deuleuh. Temal Nyi Iting nuluykeun deui ngitungna. Heueuh ku aing arek dibeli kabeh kerupuk berodna, mangke penting arek digoreng. Itung sekalian ku ilaing heueuh. Nyi Iting teu nemalan. Inyana keur anteng ngitung, tapi lieur sorangan sabab longah can kaburu diitung jumlahna. Basa mawa tinu bogana langsung bae di wadahan, teu boga panyangka lamun longahna dibajong kabeh ku Ratu Arum. Sajongjonan mah Nyi Iting uleng ngitungna, tapi kalah bingung sorangan sabab longah woleh teu apal jumlahna, arek diwang-wang kasieunan tekor. Sabarahaeun Iting, meni lila-lila teuing ilaing mangitung teh. Kadon ramo we utek-utekan kawas hileud jengkal. Cek Ratu geugeuy ka Nyi Iting. Mangke heula sia teh Mimi, uing poho deui teh jumlah longahna. Maksud teh basa mawa kadi can kaburu diitung. Sugan teh ilaing moal ngabajong. Temal Nyi Iting bari ngusapan tarangna nu nong-nong. Kabayang nong-nongnya bedegu. Anger ilaing mah Iting, ari dagang teh teu ieu sia mah. Ngomong bae sia teh teu bisa ngitung. Tong sok api-api poho deui. Halik kuing urang itung. Kacida ilaing mah, Iting bodoh teh meni dikukut beakeun ku sorangan. Pukna Ratu Arum bari terus bae ngitung. Haji gula tiu opak dalima kesemek duku dadap salak japu jingjing teur bondol awi gombong sadapuran kabehna jadi sacahiu. Tak sakitu sacahiu Iting. Cek Ratu Arum bari mikeun duit ka Nyi Iting. Ari Nyi Iting ukur molohok memangkadu asa teu kaharti ku hitungan Ratu Arum. Naon cenah hitungan naon? Ret kana duit tetela ukur sapeser. Keke, kumaha carana ilaing ngitung teh? Ini asa jangar kana sirahna Mimi.
Sacahiu teh sabaraha? Duh, uing mah kacidaleunengna ieu teh. Nyi Iting garo-garo teu ateul banget ku baluweng. Ilaing masuk dagang tapi teu bisa ngitung sia. Moal aya kamajuan deuleun, awak bedegul tapi otak kuleud sia. Sacahiu teh 5 ehem, lamun saehem eta teh 2 dapuran awi gomong. Minggeus uing milu lieur sia teh Iting. Tah, duitan ditambahan deui, tapi mangke sore antar uing ka imah Kang Sugih heueuh. Juga balik sia. Uing are katampian geger wadah. Cek Ratu Arum bari ngalungkeun duit kana sama. Inyana terus bae meresan wadah kumbaheun kana boboko. Duit dicokot ku Nyi Iting, tetela gede pisan pangajina. Nuhun Mimi, uing mangke sore ka dieu. Pek bae opak mah mere sakalian. Tembal Nyi Iting bari seuri. Ngarasa bungah meureun ti dituna mah sabab beunang duit anu kacida gedena. Lamun dihitung mah duit ti Ratu Arum leuwih gede tibatan modal daganganana. Nyi Iting gura-giru balik ka imahna. Kocapkeun di imah Jang Sugih, harita kadatangan tatamu anu tayalian iwal ti Kirahian pupuhu Kancra Medar. Kadinyana kana kareta kuda dibarengan ku kusirna, tapi basa unggah ka imah mah ukur Kirahian sorangan. Ari Jang Ahmad jeung Jang Sugih kacida kagetna kadatangan sema anu sasat jadi saingan dina ronggeng. Sokomo akina Kirahian nyaeta Ki Mardapa nu geus sidik ngawisaya ka akina nyaeta Ki Lendra. Tapi Jang Ahmad jeung adina Jang Sugih teu nyirikeun sikap ngamusuhan. Najan kumaha bae oge tatamu mah wajib dihormat ku pribumi. Sanggeus sasalaman sarerea gukek dariuk dina samak. Kirahian pok bae cumarita. Hampura kaki adi duaan, lamun akang datang satorojogna taya iber ti anggalna. Sakali di hampura, cek Kirahian langsung tamada ka pribumi. Motor ngaliwatnya. Teu sawios Kang, kaleresan abdi duaan oge nuju salse. Temal Jang Ahmad tetep bae galeh ge. Akang teh bingung kupi kecapeun asa heurin kuleta. Tapi najan kitu akang teh hayang cumarita nembrakeun keur tegah teh. Tapi poma datangna akang ka dieu ulah dianggap musuh atawa saingan dina ronggeng. Lain perkara ronggeng. Pangna akang datang ka dieu teh. Pokna Kirahian ngajentrekeun ka Jang Ahmad jeung Jang Sugih. Lamun datangna ka dinya teh lain rek nyawalakeun perkara ronggeng. Kahartos pisan Kang. Mangga bae geura cumarios bilih aya perkawis anu bade didugikeun mah. Walon Jang Ahmad tatag. Sajongjonan mah Kirahian ngahuleng kawas keur mikiran pikecapeun nu sakirana merenah. Pamiarsa sadayana waktosna parantos teu nyekapan deui. Insyaallah urang lajengkeun kana bagian anu ka-36 dina video anu sanesna. Cag urang tunda dihanjuang siang, urang teuneun dihaneulem sieum, paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang kasampeur deui. Wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.